Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di mana Kasep capanik bangsir? Wa. Iya. Apunten ieu sanes-sanes efeknya ieu mah emang ieu ti ieu ti lahirna gitu. Jadi hoyong ngiring cenah mah hoyong ngiringan nyanyi oh nya sok mangga cenah kitu nya sok. Sok disaloyongkeun Aujang, Aujang di mana Aujang? Obar sanes Aujang. Hah? Obar, obar. Oh Obar, iya obar. Obar, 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 obar. Oh nom ieu na aku nanya nu ieu nanya nya sok. Aku na. Di Majalengka nya obarnya? Mohon di Majalengka. Iya, sok disaloyongkeun. Yo pendukungnya Obar mana yeuh? Obar, sok mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nya sok bismillah. Itulah layangan berjangka pandang di langit lelang lampu goyang asih membara lahan tetap layang kaya pamuntangan lasing berilang dedelah duka jamana lah cinta berilang apakan sudah dari mana. Salila ayeuna ayeuna di mana abdi langit dan salila salila ayeuna ayeuna di mana putus sangka salila bidua cinta. Lasing berilang dedelah duka jamana la cinta berilang tak pada dari jamana. Salira ayeuna ayeuna di mana abdi langit salira salira ayeuna ayeuna di mana putus sangka salira bidua cinta. Halimpu, ini halimpu cenah ieu si Ahmad. Sok mangga di komen-komen keren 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 cenah tuh keren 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 cenah pendukung. Nuhun hatur nuhun. Kumaha Haji? Ya siap siap siap. Ujang Taryana. Sanes Obar, Obar. Obar, Ya. nami nama Ahmad Obar. Di mana kawin Ujang? Abdi Majalengka, abdi mah. Di mana? Di Majalengka cenah. Majalengka. Majalengka. Heeh. Ya, saya Jang. Mudah-mudahan di Ujang teh sebenarnya mah tadi kan aya senggol-senggol ngadangdut Jangnya. Jadi upami tiasa mah tong nu melo-melo Ujang ke mah bisi upami lebet. Nyandak lagu-lagu anu rada ngebeat ngebeat. Mohon, mohon. Ah, kapayuna kitu nya. Ya, ya, ya. Lagi upami anu melo-melo gitu nya tadi teh kan urang teh sok kadang-kadang ka kapanggih ieu naon teh upami urang ngakeol teh mah kitu nya rada kapanggih pisan katepok pisan. Mohon, mohon. Tapi mudah-mudahan Ujang lolos. Amin. Sehat Amin, amin. selalu, semangat selalu, insya Siap, Allah. Ya. nuhun. Audisi ini adalah sebuah satu jalan, bukan satu bukan untuk mencari yang juara, bukan. Tapi audisi itu adalah jalan bagaimana caranya kita dikenal, kita apa, lebih mengenal kalau dalam hal ini dunia seni tentunya ya, Jangnya. Kalau Ujang ini ternyata punya talenta yang sangat luar biasa. Iya, yuk. Alhamdulillah. Seperti saya secara pribadi orang Majalengka, ternyata saya baru tahu ada Ujang, Ujang Tariana yang bisa nyanyi dan luar biasa sebenarnya. Ya, tapi nggak apa-apa, karena dari mah satu awal permulaan. Tapi kita itu dalam kehidupan mah, Jang, tidak usah berpikir kita itu pengen menang, tidak usah berpikir kita itu kalau kalah kita itu murung dan sebagainya, nggak. Karena apa? Karena ini adalah salah satu perjalanan. Perjalanan hidup urang, perjalanan hiburan urang, perjalanan karir urang, perjalanan silaturahmi kita. Ya, Jang, ya. Karena apa, Jang? Saya yakin dari ini, dari kegiatan ini, dari audisi ini, Ujang akan mendapatkan sesuatu yang sangat luar biasa. Amin, Yang amin. jauh lebih berharga, yang jauh lebih baik menurut Allah dibandingkan dengan hadiah yang tidak seberapa. Ya benar, benar, amin. Ya, saya secara pribadi mendoakan yang sukses, sukses, maju terus, jangan patah semangat. Ya, benar. Siap, siap. Ya. Mohon, mohon. Pokoknya jadikan ini sesuatu, ya, apapun itu, dan jangan pernah menganggap kecil media apapun, media sosial apapun, bentuk audisi atau perlombaan apapun. Karena di situ yakin akan ada 1000 bahkan 1 juta manfaat buat kita. Amin, amin. Sukses, Jang. Siap, siap. Tidak akan banyak komentar, sukses. Salam kanggo kulawargi di Majalengka, ya. Siap, nuhun. Udah, yuk dilajeng ke Abah Am. Mulung korun lah, Jang, Jang, mulung Besok. korun lah, Jang, Jang, mulung korun. Siap, siap. Mana pesul lagi mulung korun? Ya. Mohon, mohon. Ya, wilujeng wengi kanggo Obar Tariana. Tuh Obar cenah. Mohon, mohon. Obarnya di Majalengka ya. Benar. Ya, Obar sukses. Amin. Kang Obar, upami nilik dina warna vokal, warna vokal Obar teh sae pisan, mantep, abdi ge bogoh kana. Alhamdulillah. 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 Atos pisan dina cara pengambilan napas, terutama dina waktu nyanyikeun di ujung-ujung teh kadang kala nu kedahna panjang jadi pondok, pondok jadi panjang gitu. Tapi penten hal eta memang nu da bari ngagitar sih nya, jadi teu kabohongan abdi orang janten juri, jadi saur teh kaleta teh kaleta juri mah milari kasalahan gitu. Tapi kesalahan ini tidak merupakan suatu yang tidak enak, tapi tetap itu kan di situ ada satu kekurangan. Cuma intinya keseluruhan Kang Obar Taryana oke lah nyandakeun ieu lagu nya. Warna vokalna saya pisan, lajengkeun berkaryanya Kang Obar, sukses. Siap, siap, alhamdulillah. Yuk, hatur nuhun Abah Am, komentarna sok dilajeng ka Arihan. Assalamualaikum Kang Obar. Waalaikumsalam. Sim kuring ngaraos reueus ku lagu anu dicandakeun ku Kang Obar. Mohon. Anu tiasa ngahipnotis panginten nya. Mohon, mohon. Satuju sareng Abah. Abdi resep warna vokalna. Jadi keras gitu kan Abah. Jadi anak ceti sim kuring pamugi Kang Obar. Semangat Kang Obar. Semangat. Siap, siap, Kak. Yuk, dilajeng ka Hatur nuhun. Keila. Yuk sami-sami. Teh Keila nungguin ya cenah geura aduh. Jika nama di listip heula hayang kapanggih jeung Obar cenah Obar ieu teh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kang Obar, cenderung cengkok bercengkok emang nyanyinya emang betul saur Pak Ahajinya bercengkok. Dia kalau ke dangdut lebih dapat lagi sebetulnya gitu. Tapi warna vokalnya memang sangat bagus ya. Memainkan alat musik plus bernyanyi itu sangat sulit yang sebagian Lieur, orang tidak bisa melakukan, hanya sebagian orang saja yang bisa melakukannya. Gitunya saleresna. Kadang-kadang suara kita seharusnya stabil emang sedikit goyah karena itu pengaruh alat musik itu, tapi dia membawakan dengan sangat baik gitu. Mudah-mudahan aya rezekina cenah nya. Mohon, mohon. Karena skill itu tidak dapat ditipu. Iya. Leres pisan karena dia sangat berbakat sekali. Hatur nuhun gitu, Obar, sukses, semangat terus. Siap. Semoga baik dalam berkarir. Hatur nuhun. Iya, yuk sami-sami. Sami-sami. Aobar aya nu naroskeun saurna Aobar nami akuna ieu sanes saurna teh kitu. Sanes, sanes, iya. Oh, jadi Aobar teh ieu teh saurna teh ngiringan lomba teh hoyong kin teh cenah mudah-mudahan tiasa lolos ka babak berikutnya dapat juara hoyong meser HP saurna teh. Saking semangat.